Sandaya Dara asli nasoba Gelar Raja Wara Pedang Dewa Guruna Abah Raksa Jaga Jembeang Sora Tanpa Lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamiarsa para mancawar salam dunia di mana bayayana. Wilujeng wengi, wilujeng patuang dan udai sareng aki anu mancen tugas di tepas Sunda pikeun raskeun hanca dongeng. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Pamiarsa sadayana kumaha daramang sadayana? Alhamdulillahnya upami daramang mah. Mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan, lahir sinarang batinna jembar manahna gampil rezekina lancar sagala rupi urusanana uga tebih tina balai sareng marbahaya. Amin amin ya rabbal alamin. Urang ngareuyeuh deui pamiarsa naskin hanca anu katunda nyaeta jejer lalakon lumaku purwa lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Pedang Dewa. Ya dongeng rekan odang hati Bandung ngayana dugi nincak kana bagian 180 hiji. Kumaha lalampahan Sanjaya salajengna urang Bandungan we sasarengan sakedap deui. Sadacan aki medar dongeng mangga ulah asa-asa kangge anu numean manco numean ngadangukeun. Di subscribe heula nya di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami yakin raskin hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayanan pada subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Urang keur yeuh deui dongengna, urang ngamparkeun deui samak kabuitanana. Paratus samakna, sor aya banrek sareng aya bala-bala haneut mah. Kaparayun sadayana prung. Ah. Sigana tulang naga teh jalma anu loba nyimpen dendam. Nah bener kitu ki Dewa Bodas, cek Sanjaya. Laras pisan Raden Mas Manggala Yuda. Tulang naga jalmi anu pinuh dendam. Kumargi kitu. Sawaktos maneh nanyakal bubur kempur jagad. Dendamna dilampiaskeun ka sahabae jalmi anu pernah bentrok. Sareng manehna, sareng manehna eleh dina tarungna. Galebet saurang lurah, anu janten kuwu di lembur kidangan, sareng sababaraha urang anu sanesna. Walah tiasa janten manehna teu bakal moro si galak gantung. Wahirna bakal dugi ka guru Raden Mas Kuanjeun nyaeta Ki Sora tanpa rupa. Sanjaya ngagebeg reueuh sawaktu ngadenge lamun guruna oge bakal jadi palampiasan dendamna tulang naga. Sanjaya ngarasa heran ku ucapanna Dewa Bodas gancang manehna tumanya. Eunaha aki teu salah ngucap, guru kuring bakal jadi sasaran dendamna si tulang naga. Nah bener kitu anu bakal kajadian ki Dewa Bodas. Raras, upami bubur gempur jagat teu enggal diselametkeun ti tulang naga. Bubur pusaka eta sesah pisan dipilari canjingannya. Ulang naga bakal teras janten Raja Pati. Upami nyekelan teras bubur gempur jagat. Margi kasaktian eta bubur teh hebat kacida. Dia asa ngancurkan gunung,
ngabeulah lapisan bumi, mampu ngaremukeun wajah sakandalna umbai oge, payah tiasa ngahajikeun badai panas anu tiasa ngaleehkeun besi. Hebat pisan, gerendeng Kinanti teu sadar. Upami eta beubeur diputer bakal mancarkeun sinar hejo. Sinar hejo eta teh bakal janten tameng kangge anu nyekelna. Sinar hejo eta teh tiasa ditembus ku sinar tanaga jero anu kumaha bae oge. Cek Dewa Bodas teu dipentage manehna teu nerangkeun sorangan kahebatanana beubeur gempur jagat. Dewa Bodas masih nuluykeun caritaanana. Repotna eta beubeur teh teu tiasa dipegatkeun ku pakarang naon bae ge. Eta beubeur teu tiasa dihancurkeun margi didamel dina kulit oray onak setan anu langka ka sida. Saur jenatna guru abdi, di dunia ieu teukur aya 7 oray onak setan. Saya sahijina pernah hirup di tempat urang ieu ratusan taun kapengker. Begawan rampak dalu ngawaris eta pusaka di karuhuna anu diwariskeun secara turun-tumurun. Rasa tenang Sanjaya ngadenge Ratu Juandani aya di tempat taki kalagantung ngadak rubah jadi rasa hariwang. Rasa hariwang eta timbul kusabab karak bae Sanjaya ingat. Lamun Ki Galagantung teh musuh bubuyutanana tulang naga. Malah eyang sora tanpa rupa guruna Sanjaya sorangan ge kaasup musuhna tulang naga. Sawaktu Sanjaya panggih jeung tulang naga sarta merebutkeun layon orok anak Naratna Udayani jeung Raden Prajita teh, tulang naga teh sempet nyarita. Lamun eyang sora tanpa rupa ka asup musuhna anu kudu dibinasa. Pasualan eta sabenerna pasualan lila tapi masih dipendem dina hatena tulang naga. Pasualan eta nyangkut ngeunaan tiwasna lanceukna tulang naga anu ditandasa ku Galak Gantung. Sawaktu tulang naga hayang malas dendam ka Galak Gantung, datang eyang sora tanpa rupa satamihak ka Galak Gantung. Akibatna tulang naga kabur bari jeung tatuparna teu sanggup nyanghareupan ka saktena eyang sora tanpa rupa. Tapi na dendamna beuki ngagugudug, eyang sora tanpa rupa dicatet minangka musuh anu kudu dimusnahkeun iraha bae oge gancang atawa telat. Ki Dewa Bodas, sigana tepungna urang di dieu teu bisa leuwih lila deui, cek Sanjaya. Kinanti langsung neuteup ka Sanjaya. Sanjaya nuluykeun ucapanana. Kawas cek ucapan aki bieu, tulang naga teh neundeun dendam ka Ki Galak Gantung anu bakal mapay oge ka Guru Kuring. Sedengkeun ayeuna teh Ratu Juandani keur bareng jeung Ki Galak Gantung. Teka bayang kumaha jadina lamun tulang naga datang ke tempat Ki Galak Gantung bari masihnya kelan beubeur gempur jagat eta. Kusabab eta samemeh manehna tepi ka pasir wangi kuring kudu miheulaan ngarampas eta pusaka. Wirasat abdi nyabatkeun upami tulang naga ayeuna nuju lumampah ka pasir wangi. Pikeun nepungan Galak Gantung. Cek Dewa Bodas nyeun paroman Kinanti ngadadak regeng. Sanjaya, urang teh kudu gagancangan lumampah ka pasir wangi. Samemeh tulang naga tepi ka ditu. Cek Kinanti katempo. Paromana hariwang pisan. Kana kasalamatanana Ratu Juandani nuker aya di pasir wangi. Atuh Sanjaya unggeuk tuluy pok nyarita ka Dewa Bodas. Ki Dewa Bodas, kuring kudu gagancangan lumampah pikeun megatan tulang naga.
kuring pamit ayeuna keneh. Sungguhnya mah enggak ada Raden Mas Manggala Yuda, mugia tina kanan siapanya ya. Walon dewa bodas. Geus kitu mah Sanjay langsung ngelebat gancang ninggalkeun eta tempat-tempatan nuju ka arah belah kidul sarta dituturkeun ku Kinanti. Jalan terobosan pikeun leuwih gancang tepi ka Pasir Wangi teh taya deui iwal kudu ngaliwatan jalan basisir. Kinanti anu apal pisan jalan ka Pasir Wangi, manehna lumpat ti hareup minangka pituduh jalan, sabab Sanjaya mah teu apal di mana ayana Pasir Wangi. Kakarak gesrog maranehna nincakana keusik basisir. Lenggah Sanjaya jeung Kinanti kapaksa eureun. Sabab kareuwaskeun ku sorangan geleger anu tarik ti arah tengah leuweung. Sigana aya nu tarung di jero leuweung ditu. Kinanti, hayu urang gancang tempo heula ka ditu. Ceuk Sanjaya ngajakan Kinanti pikeun mariksa heula sora anu ngageleger tarik bieu. Keur naon? Urang keur udag-udag ganjeng waktu Sanjaya. Urang teh kudu leuwih heula tepi ka Pasir Wangi. Sameme si tulang naga datang ka ditu. Lamun urang kapiheulaan ku tulang naga, bisa cilaka Ratu Jiwandani jeung Ki Galak Gantung. Walon Kinanti mugen manehna nolak kana ajakan Sanjaya. Sabab hatena melang kana kasalametan ratuna. Tapi nasaha nu nyaho nu keur tarung teh tulang naga jeung jalma nu butuh ku pitulung urang. Kinanti ngahuleng hatena jadi bimbang. Ulah teuing loba pikiran. Hay urang pariksa heula. Anjeun ulah salempang urang moal kapiheulaan ku tulang naga. Cek Sanjaya negerkeun hate Kinanti. Pikeun Sanjaya mah teu salempang sabab manehna bisa bae ngagandong eta wanoja. Tuyul lompat ngagunakeun gerak silumana atawa hiber sakalian ngaliwatan Jomantara sangkan bisa gancang tepi ka Pasir Wangi. Ngadenge ucapan Sanjaya nu katempo yakin lamun maranehna moal tepi ka datang ka Pasir Wangi bari ka piheulaan ku tulang naga, hate Kinanti jadi regreg. Nyahirna mah manehna nya tujuan pikeun mariksa heula sora anu ngageleger tarik bieu. Urang jalan luhur, cek Sanjaya bari langsung ngagajleng tuluy eundreup dina hiji dahan. Nyatana Kinanti bisa nurutan gerakana Sanjaya. Antukna saduana lumpat di luhur. Tuluy lumampah balik deui asup ka jero leuweung. Sanjaya jeung Kinanti ajeleng-ajelengan tina hiji dahan tangkal kadahan anu sejena. Kawas dua manuk anu hiber tingkalayang tina hiji tangkal ka tangkal anu sejena. Sanjaya, kuring nempo aya gerakan di belah katuhu. Cek Kinanti bari tuluy ngaleok belok ke belah katuhu nuju ka hiji arah. Sanjaya gancang nuturkeun ka Kinanti. Kolebat jeleng-jeleng-jeleng jorela. Teuli lagi maranehna tepi ka hiji tempat anu mangrupa hiji dataran tepati rapet tatangkalana. Ukur aya sabaraha tangkal di tempat anu lega eta. Eta tempat sigana urut ranca anu geus garing tuluy neuasan. Di eta tempat aya dua batu badag anu ngajulungjung sagede imah. Di deket eta batu katempo aya dua urang jalma anu keur tarung ngagunakeun tangan kosong. Saduana ngandelkeun kekuatan tenaga jerona.
Sedengkeun teu jauh ti dinya aya saurang lalaki umuran 40 tahun. Nyaksian dihandap hiji tangkal bari paromana katempo regeng campur jeung sieun. Eta lalaki teh make papakean biru, bukna nu pondok diikat kulawan bodas. Awakna begang langkoyang beungeutna kulimis eueuh kumisan ogé teu janggotan. Tapi gurat-gurat tina beungeutna nandakeun lamun manehna geus umuran teu ngora deui. Sanjaya teu bisa poho ka eta jalma, manehna teh kadal ginting. Palayan Satyana Resi pakar pantun. Salah saurang jalma anu keur tarung ngandelkeun tangan kosong teh memang Resi pakar pantun. Tapi jalma anu dilawan ku Resi pakar pantun Sanjaya teh henteu wawu. Manehna kakarak ayeuna nempo ka eta jalma. Eta jalma teh saurang lalaki umuran 50 tahun, awakna keker urat-uratna katempo nararonjol rarantang. Make baju eueuh leungeunan warna hideung. Calanana oge warna hideung. Bukna teu pati panjang, masih katempo hideung sarta diikat ku lawan beureum anu geus kusem. Eta lalaki teu mibanda kumis jeung janggot, panona rada rubak. Tapi sorot panona katempo galak. Katambahan ku halis anu ngajadi kandel tagogana jadi katempo angker jeung kejem. Gerakan eta jalma teh katempo gesit jeung lincah, kacepetan gerakanana bisa diandalkeun dina tarungna. Salian ti eta, manehna oge tangoh sarta kuat diteunggeul. Kabuktian dua kali Resi pakar pantun ngahantem dada eta jalma. Tapi teu nyababkeun si lalaki di baju hideung teh rubuh atawa tatu. Saha jalma di baju hideung eta? Anjeun wawuh kinanti harewa Sanjaya ti tempatnya munina. Kuring can pernah nempo eta jalma samemeh ieu. Tapi nu jelas manehna mibanda lapisan tanaga jero sakanal wajah. Tapi katenggelan sarta tajongan lawana teu nyieun manehna tatu. Walon kinanti. Tah nu aki-aki make papakean kulawu eta anu ngaranna Resi pakar pantun teh kinanti. Anu lalajobla ditu itu palayana ngaranna teh kadal ginting. Cek Sanjaya ngajelaskeun Resi pakar pantun ka kinanti. Kinanti ukur ngagerendeng laun. Panona pogot lalajo kanu keur tarung. Sigana bae kinanti teh kataji ku gerakan-gerakan silat si baju hideung anu memang tapis gancang sarta ngandung tanaga nu rosa. Sanjaya ukur mesem, maneh nambung ngaganggu ka kinanti anu keur pogot lalajo. Atuh Sanjaya ge jadi husu merhatikeun anu keur tarung. Katempona si baju hideung memang tango, sarta mibanda elmu anu lumayan luhur. Tapi kaharita manehna masih mampu pikeun ngayonan jurus-jurusna Resi pakar pantun. Dua orang jalma anu keur tarung teh akhirna mah ngadu dampal leungeun di luhur. Saduana ngagajleng maju kawas nu hiber sarta bareng ngagentakeun leungeuna ka hareup sarta diadu manitarik. Haseup jeung letas seuneu paburisat sawaktu dampal leungeun anu masing-masing diisi ku kakuatan tanaga jero teh bendro. Resi pakar pantun awakna meclengkat tukang tuluy labuh gugulitikan dina taneuh. Sedangkeun lawana ukur labuh diuk tapi gancang ngajenggele kudang deui. Suan Cina anjen coblok umur pakar pantun. Darima ajal anjen ya. Si baju hideung ngagero tarik bari dua leungeunna gancang ditarik kana cangkengna sarta langsung didorongkeun ka arah Resi pakar pantun.
Tina dampal deungeuna si baju hideung teh ngablesat dua sinar kawas komet warnana beureum bari jeung marong. Plesa, plesa. Resi Bakar Pantun ngakebegreuwas ka karake manehna teh bisa nangtung, geus datang panarajang hebat tilawana. Pikeun nyingkah moal kaburu antukna Resi Bakar Pantun nyentangkeun dua ramo tengahna. Tuli digentakkeun ka hareup, barasat, barasat. Tina dua ramo tengahna Resi Bakar Pantun teh ngabarasat. Dua sinar hejo lempeng hadang kana dua sinar beureum tilawana. Pludug, celegur. Sorang ngabledug ngoyageun eta patempatan, taneuh mawur ka kebul mulek. Tatangkalan para reunggas malah aya tangkalan urungkad kacabut jeung akarna sagala rupa. Resi Bakar Pantun awakna maclang tarik tuluy neungar kana batu sagede imah. Katempo Resi Bakar Pantun teh muringis nahan ka nyeri. Batu ngageter luhurna muruluk bakat kutarikna benturan awakna Resi Bakar Pantun. Tina bibirna Resi Bakar Pantun katempo ngucur getih seger. Sedangkan lawana sarua macleng bari awakna kumalayang muih leungit kaseimbangan badana. Kalayang gedebut. Manehna ngagero katahan sabab sawaktu labuh angana katunjel pisan ku batu sagede bitis. Panona buncelik bahamna calangap sabab napasna langsung karasa eungap seulain dikieuna dina palebah angin. Resi Bakar Pantun ngutahkeun getih kental sewaktu nguniang hudang bari dadalik degan. Manehna tatuparna harewas kinanti bari panona merhatikeun ka Resi Bakar Pantun. Sigana kitu, tapi keun antep we heula. Kuring hayang nyaho tepi di mana kakuatan lawana eta? Walon Sanjaya. Nyatana lawan Resi Bakar Pantun teh lumayan tangguh dina waktu sakedapan bae ge manehna teh geus bisa hudang deui bari jeung jagjag. Rasa nyerina ngadadak sirna sanggeusna manehna narik napas panjang sareng ngarampa beuteung tepi kana dadana bari leungeuna ngageter. Sigana manehna ngalirkeun hawa murni ngaliwatan leungeuna pikeun ngubaran sakabeh tatu di jero badana. Resi Bakar Pantun nyoba nangtung ajeg sanajan leungeuna bari nyeklan kana batu. Panona neuteup kalawana nu harita ngadeukeutan ku sakalinga gajleng tuluy salto. Kurang ajar anjeun teh tapak setan, geram Resi Bakar Pantun. Sanjaya jeung Kinanti silih teuteup sanggeusna ngadengengaran lawan Resi Bakar Pantun anu tayalian si tapak setan. Muridna jenatna si Telembuk Kolot alias Nyai Pegat Raga anu pernah nyaru jadi piit ka sono. Resi Bakar Pantun kadenge nyarita deui. Angin rogeh sanggu dikuah, unjul-unjul dibair pake daun pare, najan kolot raga kaula mual mundur ngelawan budak kemari sore. Kinanti langsung ngaharewas ka Sanjaya. Jeung jawokan naonan diucapkeun anak eta? Manehna teh maca pantun, mantun lain maca mantra atawa jeung jawokan. Walon Sanjaya. Sagali deui kaula mae kasempatan ka anjeun. Pasrahkan bubur gembur jaga dan harita ayah di anjen. Ayana kene Bakar Pantun. Namun anjen keke mung masrahkan eta bubur pusaka. Kapaksa kaula bakal nyabut nyawa anjen ayana kene. Cek tapak setan bari panon rubakna mureleng ka Resi Bakar Pantun. Harita jarakna
jeng pakar pantun teh ukur opat lengkah deui. Dina kayaan kitu nu aya di dinya kabeh diruaskeun ku hiji kolebatan bayangan beureum manungadak hadir di eta patempatan korebat jorelat jorelat kalayang cele kaambeuh harita langsung sumebar ka sakuliah eta patempatan seungitna awug nu karek meunang nyeupan melenghir pokona mah matak ngahudang lapar. Si orang nu datang desa urang awe tengah tuwu di samping jangkung make kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko sedangkeun leungeun katuhuna nyeklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh-eleh keur rame ieu loba jalma. Kehela tu eta. Akang ieu Abah. Tapak setan ke reureuh heula karunya tuh si Abah. Pantuna ieu. Cina ngareng hap gila ngelawan kolot temen ni teng teingan tebere ngareng hap tinju gaya ronde na yeh rere hela yeh tah kesian hela beteng na ku yeh awuk yeh awuk garuhun hehehe dede amis raus kare ut matak dede yeh yeh teh tah Abah yeh kukurawun alias surap jagong sok karesep mumpung rere hela mumpung sepak tosna sok diisi hela pamiarsa sadayana sakantenan sok jarajan. Wahar apa miarsa. Kono rojalna bisa rwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahanna Sanjaya Galunggung si Jawara Perang Dewa dina lalakon lumaku purma cagah urang teundeun heula di handeuleum sieum geus sampeureun urang tuna di hanjuang siang geus sanaleun. Urang sampur deuing ke di bagian anu salajengna anjing mungi upami teu aya halangan harungan pamiarsa ieu mah kisah sapertos biasa ngabisianan heula tos hadir di bagian anu kamari aya Kang Anang Brahma. Bari itu maros nah leres serius Sanjaya di damel sinetron Jatinangor Mancu selawasna. Amin insyaallah telangkung nu gaduh naskah atau wanangnya Aki Mahda munga dongengkeun sareng ngadamakeun laguna. Upami deal pangintennya ngeunaan kontrakna atau panginten cios upami teu deal atau teu cios pangintennya. Mugi-mugi we cios. Kang Topik Abadi, alhamdulillah Manco Kircon, Kang Yaya Sukarya, Siluman Tujuh Nyawa ke mana? Nuju ngelmu heula kan. Ngalawan Jawara Perang Dewa tete hampang sauna berat. Kang Mahdi Rengas Bandung hadir ke alhamdulillah Sanjaya terus di pada deui kawih nete beunteungna saya pisan lirikna oge lenyepaneun geuning asa emut mangsa kapungkur. Nalika ngadamel mangka kasalahan atur nuhun. Seueur lagu Aki teh ngan teu acan diuploadnya, engke di Kidagar Official diuploadnanya. Perlaguan mah. Kang Prabu Arjuna nyakseni, Kang Sumantri oge di lain imut Intan Ramadhani teh tami malihahnya. Kang Setia Budi ngajajar sadayana para mancower ye. Kang Dede Dede oge Titi Amelia anu leungiteun ka 108 hiji tos status diuploadnya. Mama Andri Maulana Karawang, Teteh Rokaya, Teteh Esther Adelit, Oge Ayawa Tata Sumitra di Limus Nunggal Bogor, Kang Dede Sumitra Channel, Oge Ngiring Manco, Saur Namangga, Kang Asep Soerman, Amin Atunun Bido Anak, gitu, Oge Bah Agus Setiawan Tijati Handapnya. Apem ki, aduh, ayah kene, apem bi, Saurna lapar bi, karena apem may bagus mah. Langganan Bi Sarwitinya Kang Rasim Hajim, Kang Lesmano Maulana Altani, Ras Irfan Yudianagari, Kang Iwan Selalu Pasti Cianjur, Kang Nanang di Tasik, Kang Hen-Hen Uber, Kak Teh Ruiz Miatineng, Kang Deden Jaya Blok Arjuna Tea, Kang Jaya Sumpena Turnuhun Amin Pidoana, Kang Deddy Rusyandi, Kang Etobri di Pasuruan, Kang Udaka Panyawangan Amin atuh nuhun pidoana Kang Ade Sukarna, Kang Dudi Wiguna, Babah M Jalin Musa, Kang Asep Rahmat. Aya Acas hadir ki sauna Kang Nek, aya Nenek Jali ti Jidah, Teh Yulina Belnya ti Tasik, Teteh Anita Parelnya ti Ukar, Teh Isyuliani. Nenteh Nani Rusmini Cicalengka, Kang Asep Sepuluh Cimahi, Kang Gus Muklis ti Bogor, Kang Wan Setiawan. Amin atuh nuhun pidoana. Kang Dede Sulaiman, oke, alhamdulillah, amin, amin, pidoana.
Pamiarsa sadayana, pangintan sakitu heulanya anu tiasa kapiatur wong ieu akin amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancang.